Bismillahirrahmanirrahim. Paing dzalika nalika si hate itu teu aya mengkol kana naon kana salianti Allah baik hate mengkol kana ngaluarkeun harta misal atawa kana nyimpen harta tahu pemainna keluar oleh kobra we juga hate teh kosong ti salianti Allah kipat aduh bisa mengkol taraji'u ila rabbiha maka otomatis si hate teh balik ka Allah si nafsuna teh balik ka Allah rujukan nafsil mutmainnah sacara balikna nafsu mutmainnah radiyatan mardiyah anu ridho ka Allah diparidho ku Gusti Allah. Otomatis lamun hate itu geus itu teu peduli ka salianti Allah hartosna ngelirik apapun itu pertimbanganna lepas tina kahayang nafsu. Jadi geus terlatih nafsuna geus jeung Allah. Ayat wa huwa yatawalla sholihin. Oh ari Allah yatawalla eta anu ngurus as-sholihina. Jalma nu hatena sholihin teh layak sah panggih jeung Allah, natap wajah Allah. Dakhilatan anu asup bi zumrati ibadillahil muqarrabin di golongan hamba Allah muqarrabin minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassalihin di golongan para nabi, di golongan para siddiqin, di golongan syuhada, di golongan sholihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ya. Muqarrabun itu muqarrabun pangsaesena teman. Pangsaesena kanca. Jadi tidak ada teman nu langkung sae tibatan muqarrabun. derajat wilayah di dalamnya ada yakin yang tinggi kepada Allah, ada bersih sofi ya, bersih yang benar, hati itu bersih yang benar, sofa ul yakin ya, yakinnya bersih benar-benar bening. Walamma kanal wastul haqiqiyu baina tarfain bi ghayatil gumudi bal huwa adzaku minasy'ari wa haddu minas saif. Samang-samangsa pertengahan secara hakiki teu ifrat teu tafrit, benar-benar di tengah, teu condong kana resep ngaluarkeun duit, teu condong kana resep nyimpen duit, tapi kuma perluna ceuk Allah we. Nah itu teu condong kana ngamak, teu condong kana maafkeun, tapi kuma ceuk perluna ceuk Allah. Cik Allah kudu ngamak-ngamak, cik Allah kudu ngamaafkeun. Kuma pasna tata teh bi ghayatil gumud, bener-bener samar bal huwa adak minasy'ari, lebih lembut daripada rambut, wa haddu minas saif, lebih tajam daripada pedang. Fala jaroma man istawa ala hada suratil mustaqim, yang di video
fala jaroma, maka mesti man istawa, orang yang istawa, yang menguasai, yang diam ala hadas siratil mustaqim, dina ieu jalan anu benar, di dunya jaza ala misli hadas sirat fil akhirah, tah maka dia di akhirat pun akan seperti itu, atasna tidak akan kerepotan di akhirat. Siratal mustaqim teh timbangan kehidupan akhlak. Jadi sangat jarang anu benar-benar selamat, sangat jarang. Wa qallama yanfaqul abdu an mail anis siratil mustaqim. Ani al wasfa. Pokoknya saeutik sekali lepas si abdu ketika walaupun sedikit si abdu terlepas, wa qallama yang faku, sedikit pun dia lepas, an mailin anis siratal mustaqim, tina siratal mustaqim, ani al wasta, tina pertengahan tadi, hatta la yamila ila ahadil janibain, tigen ka manehna henteu condong kana salah satu sisi, baik ifrat atau tarfid paprit, payakunu qalbu muta'alliqan bil janib alladzi mala ilaih, maka hatena pasti mengkol ka sisi anu manehna berat. Lamun manehna ayeuna cenderung kecenderungan teh misal ngaluarkeun duit dina lain hak walaupun sedikit, ketika aya nu hak nyimpen dina hak kurang semangat, kurang ketika untuk urunan dangdutan Agustusan agak sedikit semangat gitu. Tapi ketika disuruh bikin pesantren, tempat dzikir, agak susah. Atau sebaliknya, wah ari akang eta kitu ka dieu kaos kitu we wanya. Semangat. Jadi ketika disuruh apa? Disuruh sedekah kepada fakir miskin misal, itu nggak terlalu senang misal. Nggak terlalu senang. Tapi kalau disuruh sedekah nyawer gitu, itu semangat gitu. Itu malah dia itu belok. Nanti di jalan di sana itu di Siratal Mustaqim itu belok. Set. Pas di Siratal Mustaqimnya belok. Ada gitu kan. Tahu koneingna keluar. Walidzalika, karena itu la yang faku an adzabim ma waztiyazin alannar. Karena itu dia tidak mungkin terlepas min an adzabim ma dari siksa, dari neraka. Wahtiyazin alannar, masuk kepada neraka. Wa ingkana mislal barqi, walaupun sakedet netra, walaupun seperti kilat. Jadi sangat susah jelema di tengah, terus sangat susah. Pas aya belok, pas aya bengkol mah. Jadi kan harusnya di tengah-tengah semua tengah. Dalam hal syahwat tengah-tengah, dalam hal marah tengah-tengah.
dalam hal sedekah nggak boleh apa tiba apapun terlalu ngeluarin enggak sampai mubazir ngelewat kana ala rabbika hatmam maqdi eta teh geus dipastikeun ku Allah kudu kitu geus kitu kumaha summa nunazzil ladzina taqaw tuluy nu taqwa tadi salamatkeun bahasa nunazi itu selamat itu setelah kan setelah marid percis seperti solusi aya moal solusi sebelum masalah aya moal orang yang tidak dapat masalah tidak mungkin dapat solusi. Tidak mungkin selamat kecuali orang yang sudah dapat masalah. Masalah apa? Yaitu di Shiratal Mustaqim tadi. Ya, di Shiratal Mustaqim itu ya. Jadi sekarang kita sedang berjalan di Shiratal Mustaqim. Ketika kita ngikut keluar daripada pertengahan, mustaqim itu pertengahan. Maka kita sudah masuk ke neraka sekarang. Makanya dari kita itu sudah sangat terbiasa bingung, terbiasa susah, terbiasa lupa dari Allah, terbiasa penuh ingat sama dunia, ingat sama syahwat. Itu tandanya kita kadang keluar, sedang masuk dalam neraka. Pembuktiannya nanti di akhirat. Sebenarnya surga dan neraka itu ya sudah sekarang ini sebenarnya. Sedang kita jalani prototipnya, prototype-nya sedang kita jalani sekarang. Konsepnya sedang kita jalani. Jangan mengira bunuh diri ya riwah-riwah tinggi memang guys. Jangan bodoh, di dunia saja masalah seperti ini aja, cuma mudahnya saja, contohnya saja kita sudah nggak kuat. Diberikan repot, cuma replikanya saja, replika kerepotan sudah nggak, apalagi asli repot, benar-benar nggak kuat. Dan kerepotan itu adalah sebagai bukti daripada kita keluarnya daripada Shiratal Mustaqim. Orang yang imannya pol iman itu nggak keluar dari Shiratal Mustaqim ya aman. Makanya salah satu ciri wali Allah itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Nggak ada rasa takut, nggak rasa bingung, artinya full dengan keyakinan kepada Allah. Jadi nggak ada wilayah di hatinya itu untuk bingung karena sangat mantap dengan Allah. Ay alladzina kana qurbuhum ila siratil mustaqim aksaru mim bu'dihim anhu. Yaitu siapa yang ladina taqau itu, ini ladina taqau itu at-taqau itu terjemah at-taqau itu ya apa? Alladzina kana qurbuhum ila siratil mustaqim, orang yang dekatnya kepada Shiratal Mustaqim ya lebih banyak gitu. Mim bu'dihim anhu dari jauh dari Shiratal Mustaqim. Jadi akhlak ya, yang menuju kepada Shiratal Mustaqim lebih banyak daripada akhlak yang jauh dari Shiratal Mustaqim. Jadi dia secara perilakunya lebih dekat ke malaikat daripada lebih dekat ke setan. Itu bisa diartikan seperti itu. Jadi hatinya, ruhaninya, jiwanya, akalnya
lebih dekat kepada malaikat daripada ke setan. Karena aslinya kita itu sedang berjalan dari setan kepada malaikat. Kan diterangkan bahwa waktu bayi ya, kita itu diberi kekuatan apa? Syahwat dulu, baru kekuatan akal. Jadi kekuatan akal itu sedikit. Artinya kita itu disuruh berjalan dari alam dulmah jismani, kegelapan fisik, kegelapan hewan yang disimbolkan oleh setan, ya, disuruh berjalan kepada terangnya cahaya ruhani, terangnya cahaya nurani, terangnya cahaya ma'ani yang disimbolkan dengan alamul malaikat, alam malakut. Apa senjatanya? Senjatanya adalah akal. Apa? Akal. Dan senjata setan adalah syahwat. Orang tidak bisa mencapai derajat sempurna dalam perjalanan menuju alam nurani kecuali dia sudah sempurna diberi kekuatan syahwat. Jadi diberikan kekuatan syahwat sempurna, lalu diberi akal sempurna, dan akalnya digunakan untuk melawan syahwat. Akalnya digunakan melawan syahwat. Ketika sudah dibina itu si syahwat dengan akal, maka teranglah di dalam hatinya penglihatan, ya, ada cahaya. Maka ketika ada cahaya itu hati kita bisa melihat. Ma'ani yang hakiki, yang disebut kasyaf. Yang disebut kasyaf. Jadi kasyaf itu ibarat dari terbukanya kegelapan yang menghalangi penglihatan hati kepada alam malaikat atau kepada alam malakut. Ketika hati sudah terbuka melihat alam malakut, sudah jelas makna ma'ani al-batinah, al-makhfiyah, seperti makna siratal mustaqim ini, seperti makna surga, makna neraka, makna itu setan, makna ars, makna kursi, makna terbuka kelihatan. Maka dia berjalan dalam siratal mustaqim, pertengahan. Tapi ketika hati ini sibuk dengan syahwat, sibuk dengan dunia, nggak bisa dia melihat tuh, nggak bisa. Jangankan dia itu kerja nyari duit, ya, dikir saja tujuannya nyari duit, sholat saja tujuannya nyari. Jangankan duit, nyari duitnya langsung, dikirnya saja untuk duit. Ketika hati sudah gelap begitu, berjalan menuju ma'aninya saja untuk duit. Padahal duit sama ma'ani itu nggak bisa diibaratkan budah lautan dengan lautannya. Duit dibanding dengan alam ma'ani itu nggak bisa dibandingkan, nggak bisa diibaratkan dengan budah lautan dengan air lautnya. Saking jauh nilainya, tapi karena gelap nggak kelihatan. Luasnya ma'ani, indahnya ma'ani, megahnya ma'ani nggak kelihatan sama hati, karena hati sibuk dengan makanan dunia. Jadi khodamnya dunia, khodamnya syahwat. Ketika kita
terus menerus mengkhidmah alam jismani, terus menerus mengkhidmah alam syahwat, kita celaka. Dan hanya orang yang melawan alam syahwat itu yang bagja. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Jadi riyadhah itu wajib, zikir banyak itu wajib. Wari akang eta keur itu ka dieu kaos. Nggak bisa enggak, supaya hati bisa melihat ya kepada alam ma'ani. Alam itu alam ruhani, alam kebenaran sejati, alam hakiki. Itu terbuka ketika hati sudah benar-benar ya, oleh Allah diberikan petunjuk, diberikan kekuatan, diberikan hidayahnya, diberikan taufiknya untuk melawan tentaranya setan yang disebut syahwat, dikendalikan. Syahwat itu ibarat dari ifrat dan tafrid. Ibarat dari setan itu ibarat dari ifrat dan tafrid. Ifrat itu berlebihan dalam tema sodakoh, tema berlebihan dina sodakohna. Namun tafrid mah berlebihan dina mung sodakohna ngalakeun hartana. Dua nege goreng, dua negor. Lamun ifrat malu bating uyah, lamun tafrid mah teu di uyahan gitu. Nu pas mah nu pertengahan karaos. Karaos jadi uyahna pas, disebutna siratal mustaqim. Lamun ifrat mah melel, lamun tafrid mah teu karasa, teu karasa gitu. Ifrat mah beukian teuing. Tafrid mah tara pisan gitu. Jadi nunutan wae kieu. Nu alus dona ge. Nu ifrat dikacak nya minta nyerai. Nu tafrid sarua minta dicerai. Jadi alus pertengahan. Sama pertengahan teh setahun 2 kali. Untuk kuasana sidik kita teh. Abdi alhamdulillahnya Kang tazkiyat samingon 2 kali. Dari asalna pan sapoe 2 kali asalna. Jadi geus menang mujahadah sakitu teh. Wali ajli usril istiqamah wajib ala kulli abdin ayyadullah. Karena sulitnya istiqamah wajib kepada semua hamba untuk munajat ke Allah fi kulli yaumin dina saban poe teh sab'a asrata marratan. Sab'a asrata marratan. 17 kali fi qali ihdinas siratal mustaqim. Tidak boleh henteu tah. Ihdinas siratal mustaqim. Gusti tuduhkeun ka abdi jalan nu mustaqim, nu pertengahan. Pertengahan, nu lurus. Henteu ifrat, henteu tafrid. Pertengahan. Jadi hatena teh kagoda ku naon-naon. Ku Allah ta'nya. Id wajaba qiraatul Fatihati fi kulli rakaatin, karena wajib maca Fatihah dina setiap rakaat. Ihdinas siratal mustaqim. Kudu serius katanya. Maca ihdinas siratal mustaqim kudu serius. Ketika orang maca ihdinas siratal mustaqim, dirinya adab-adab doa dipakai, di antaranya yakin karena kamurahan Allah. Jadi ketika maca ihdinas siratal mustaqim, orang yakin karena kamurahan Allah, yakin karena kabageran Allah. Entong mantap karena husuna orang, ihdinas siratal mustaqim. Mantap karena husuna entong. Husu itu dijabahnya masih kurang serius gitu. Masih bagus mantap, masih tinggi mantap. Orang husu itu dijabahna hese. Nu alus itu nu gancang ijabah itu orang numan mantap yakin. Para kiai serius itu ya, kiai serius nu aya karomahan. Ngaduang itu tuh biasanya
Ya. Cuek gitu. Tapi lebih buktinya ijabah manehna gitu. Nusu beringat, ya Allah, malah teu ijabah gitu. Ijabah. Malah anu tengah doa diijabah buktina gitu. Itu rahasia. Jadi ayana ijabah itu justru ya rata-rata ijabah itu diberikan oleh Allah kepada orang yang paham rahasia, yang kebuka rahasia, tahu rahasia. Maka dikejarnya lain masalah ijabahnya, dikejarnya kebuka rahasianya, kebuka kebenarannya kebuka. Bahkan orang-orang ahli kasyaf, ahli yakin itu nggak terlalu peduli dengan ijabah gitu. Rek di ijabah rek teu peduli gitu. Jadi yang geus terikat dengan ijabah dan tidak ijabah. Karena manehna paningalina itu geus ke alam azali gitu. Kan itu sudah bagian ti Allah sudah. Jadi ketika orang disebut bisa ngadua ihdinas siratal mustaqim, dengan orang bisa ihdinas siratal mustaqim juga sudah bentuk ijabah gitu. Jadi kadang-kadang Allah itu ya menyimpan maksud itu dalam alat. Alat itu kan wasilah kepada maksud. Tapi kadang-kadang maksud sesungguhnya itu dalam wasilah itu. Kita menyangka itu adalah wasilah kepada maksud. Contoh, orang hayang loba duit, kunaon? Dikir cing loba. Ada hayang loba duit kan cenah? Dikir cing loba. Jadi dikir cing loba itu adalah alat kepada loba. Padahal sebenarnya loba duit sendiri adalah untuk apa? Untuk dikir. Hayang non loba duit. Hayang bunga dunya. Hayang dicumpon segala mak, dan itu semuanya dah zikir. Gak akan bisa orang bahagia mun eueuh zikiran, mah bisa. Satu-satunya kebahagiaan hati itu adalah ketika dia wauh ka jadi pangeran anak, dan itu adalah zikir. Tapi orang bodoh gitu. Kan para wali-wali Allah itu nggak peduli masa ijabah itu nggak peduli, karena itu adalah ijabah. Nyaho Allahnya segala ijabah. Rek menta kasa menta ka Allah. Geus ijabah eta nya menta ka Allah ijabah. Nyaho bahwa urang teh munajat teh ka saha? Ka Allah lain ka buta hejo gitu. Urang teh munajat teh ka Allah itu sudah ijabah. Urang mah urang ngadua teh lain ka buta hejo. Tapi ka Gusti itu geus ijabah. Gusti kudu neangan ijabah. Sudah sangat senang gitu. Karena ujungnya perjalanan itu adalah wawuh ka Gusti Allah, kan sudah nyaho orang trek menta teh ka Allah, ya sudah gitu, selesai. Jadi wali Allah itu enggak ribet gitu. Enggak seribet ahli-ahli gitu ya. Ahli-ahli pusing. Ahli bingung. Enggak ribet. Hidup tuh enggak ribet. Kudu khusyuk, salat kudu teu ribet ya. Salat saja. Salat saja. Yang penting mantap ka Gusti Allah. Mantap ka Gusti Allah. Faqad ruwiya geus diriwayatkeun anna ba'dahum sapalihna wali ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Kantos ningal Kangjeng dina impen. Faqala qad qulta ya Rasulullah sayyabatni hudu. Cik Rasul sayyabatni hudu. Geus ngahuisan ka kaula hudu surat Hud. Palima qulta dzalik. Kunaon salira nyeures sapelas kitu. Faqala alaihi salam jeung Kangjeng Nabi misaur liqauli ta'ala dina dawuh Allah Ta'ala pastaqim kama umirta. Pastaqim kudu istiqomah anjeun kama umirta sacara diparentah anjeun.
saya buat nih jadi bijil huis karena saking teu bisa nah itu Rasul Allah akbar orang enak-enak teh karena teu nyaho we gitu enak-enak karena teu wau ya jadi nalangsa ke Allah ya, nalangsa tentang urusan Allah leuwih pas jeung akhlak urang lah leuwih pas jeung derajat urang selalu nalangsa ka Gusti Allah nalangsa jadi nalangsa tapi jangan urusan leasing ya aduh non urusan setoran isukan ayeuna sebenarnya isukan atuh isukan setoran ayeuna adu-aduhanana isukan pas setoran adu-aduhanana mah non nasab anu yakin jelas bakal datang bakal repot itu diantaranya datang Israel setoran can puguh ari Israel mah geus puguh mun mereka adu-aduhan tentang Israel aduh naon Israel datang gitu teh iraha na waktuna gitu teh ari setoran aduh-aduhan aya urusan Israel teh siga nu kurang yakin ka Israel mah ditagih leasing mah orang teh stres padahal encan ditagih leasing teh encan karek erek isukan minggu hareup tanggal sekian urusan alam barzah mah orang teu stres ieu urusan siratal mustaqim teu stres ieu urusan timbangan amal teu stres ieu itu karena hate anu tadi anu goplah qalbun gofil hate anu poho ada encan ieu ya sarua ada leasing encan ieu dari dia mah tuh nu ditagih aya itu nu cagih ayeuna aya teh nu carekan ku leasing aya teh tapi aku kunaon make bingung atuh aya nu kudu bingung henteu bingung nu kudu susah henteu susah aya nu kudu mantep malah kan jelema nu aneh ya jelema nu aneh nu kuduna mantep malah susah nu kuduna susah malah mantep gitu Allah itu tak qalbun gofil kudu cabok gitu patutnya so cabok kesorangan ya carana ya praktekeun ya gue kali-kali murek sare ya nyadiakeun kapas sing loba terus meuli lawon ya tong loba teuing lah sama 3 meter ke 2 meter gitu amparan kurang aburan kunon kapur kamper gitu ya serius akan iya obat hate ya tong beja ka budak urang sih urang ge sorangan mun hate urang teu inget bae sabahaya teh inget bae mah oke urang ngagoler di dinya cocokan ieu tah ku kapas ceuli urang tampogan gitu set kapas ieu naon kapas gitu ieu kapas tong na irung dilateng sih eungap ya mesti nyaan bahaya nyaan ini serius tuh. Ngajarit hati orang ngajarit iya wali-wali biasa gitu wali-wali biasa wali nu ayeuna diantarana Mbah Bustami seperti itu Mbah Bustami ka murid-muridna anu sok dikitukeun mani heula digolerkeun sok ngajarit hati orang ngajarit ya akang ngajaran baheula ngajaran gitu kikituan ngajaran ya hate ingetin ka Allah sieun ku Allah sih aya
praktekin gitu. Ayeuna mah sakalian aya kikituan di YouTube-keun, di TikTok ya. Kacau ya. Jelema edan ya. Barang bagus disepelekeun. Kisah aya coba hate ngajerit da teu kudu ku boeh, teu kudu ku kain bodas, ku sarung ya sarung. Eueuh teh sarung ditrungkupkeun ka dia. Ieu tutupan. Pun karek ngantolkeun kapas kana ceuli gitu kan. Geus ngajerit nafsu geus ngajerit. Geus ngajerit nafsu urang. Sadar enggak sih sok. Ngajerit. Imam Sufyan Tsauri ngahaja di imahna teh ngagali kuburan 2 meter ke 1 meter digali, di mana-mana salat mungkin salat Allah Akbar. Males asup buru-buru ka dinya, goler di dinya. Geus dicerita nafsuna hudang deui sok sia. Rek naon sia gitu. Itu wali seperti itu, wali-wali seperti itu. Ya serius. Hadirin malohok gitunya serius orang itu benar-benar sedang nafsu orang itu benar-benar tidak bisa diajak kompromi ya. Nafsu itu tidak bisa diajak kompromi. Orang itu hampir sadayana asirus sahwat, KBG asirus sahwat, jadi boyongana sahwatnya. Kabeh urang teh ada tawanannya sahwat, kabeh tawanan sahwat. Ini caranya seperti itu. Cara seperti itu. Insyaallah ketika dikitukeun bakal cager ya, bakal cager insyaallah. Ayo coba. Sebagaimanapun orang kudu salam. Ya akang lain heureuy nitah. Memang coba aja coba. Mun hate mungeun bae nalangsa ka Allah ya seperti itu carana. Namun teu ya nyewa di ditu nyewa. Di tengah ngagali kuburan nyewa. Kali-kali tengah peuting. Urang asup katayap. Pas ngaliuk digireun anu ngabaturan serius eta mah mantap eta. Rek adug-adugan kumaha. Ya salahna mah kagetna urang ke kedatangan ku malaikat Munkar Nakir. Ketika orang teu paham ma'ani itu seperti itu. Tapi lo orang paham ilmu ma'ani maksud lain ilmu ma'ani bayan. Urang geus tembus kana alam ma'ani, alam ruhani, ya enggak kaget. Enggak akan kaget. Nu kaget itu nu nafsul kasipah anu teu digodog ku dikir hatena. Digodog ku dikir mah hatena moal kaget. Biasa saja. Mun teu mah kaget. Allah. Pal istiqomah ala sabil bi ghayatil gumud. Istiqomah dina jalan anu benar ya, jalan pertengahan itu dalam kesamaran yang sangat dalam ya. Tapi walakin jambagi ayyazdahidal insanu fil qurbi minal istiqomah illam yakdir ala haqiqatiha. Tapi manusia itu harus sungguh-sungguh fil qurbi minal istiqomah, untuk dekat kepada istiqomah. Illam yakdir ala haqiqatiha, lamun teu mampu nyampe kana hakikatna istiqomah. Jadi nu mampu karena hakikat istiqomah itu adalah para siddiqin. Sodikin itu belum, harusnya siddiqin. Siapa mereka? Terjemah yang paling pas adalah orang yang sudah melewati makom pana. Walaupun dia setinggi apapun ilmunya, kalau belum melewati makom pana, tidak akan pernah jadi siddiq. Tidak akan. Walaupun jadi wali belum siddiq.
tetap belum siddiq. Kalau belum fana, karena akunya masih ada, hawanya masih ada, nafsunya masih ada. Hanya orang-orang fana saja ya, yang oleh Allah dihilangkan kesayaannya, sayahnya dihilangkan. Ini bukan saya, sudah jelas di hatinya, la ilaha illallah la mauzuda illallah. Sudah jelas kelihatan oleh hatinya, nggak ada selain Allah, itu nggak ada. Itu orang-orang fana. Fakullu man aradan najata fala najata lahu illa bil amalis salih. Setiap orang yang ingin selamat tidak bisa selamat kecuali dengan amal saleh. Wala tasdurul a'malus salihatu illa anil akhlaqil hasanah. Dan tidak mungkin keluar amal saleh kecuali dari akhlak yang bagus. Fal yatafaqqad kullu 'abdin sifatahu wa akhlaqah. Maka periksalah, setiap orang itu harus meriksa sifat masing-masing dan akhlak masing-masing. Wal yu'addidha itu